Assalamualaikum, kami dari Saum Hijrah mohon doa dan dukungannya agar tetap beristiqomah dan selalu berada dalam lindungan Allah. Ayeuna orang membahas tentang masalah berwudu. Kemarin orang membahas masalah aya hadas kecil, hadas besar, aya macam-macam cai yang bisa mensucikan. Ayeuna masalah berwudu. Berwudu ieu ulah dianggap enteng. Ulah dianggap ringan. Salat ente, salat kurang sah diterima tergantung wudu. Ini awal rembetan nanti ke sholat dimulai dari wudhu. Wudhu nangis acak-acakan ulah diharap sholatnya sah, tidak bisa. Karena syarat sahna sholat itu berawal dari sempurnanya wudhu. Lamun wudhu nangis misalnya doang papatok mandi atau enggak saja. Sanajan sujudna mereka bentol eta tarang moal bisa ditarik kudu wudu nadi geus acak-acakan. Jadi wuduna kudu sampurna. Wuduna sampurna belum tentu salatna diterima. Salatna sampurna henteu. Jadi sebetulnya eta masalah perkara salat eta masalah perkara masalah anu kudu leukeun. Anu kudu hati-hati. Dimulai dari wudhu, sempurna wuduna, baik wuduna, baru tahap kedua, sholatna. Lamun wuduna ejeng sholat. Ayah ge wudhu ejeng ngaji Quran. Karena la yamassuhu illal mutahharun. Jadi Al-Quran eta tidak boleh dipegang kecuali orang-orang yang suci. Suci naon? Suci tina hadas, baik hadas besar atau hadas kecil. Kumaha cara ngilangkeun suci, cara ngilangkeun hadas dengan berwudu. Nah, jadi tahapannya kudu di dinya. Lamun urang wuduna asal karena disingkat tinggalin jamaah. Prot wuduna teu bener percuma. Geus moal dianggap jamaahna, wuduna diacak-acakan. Tahapannya tidak wudu. Makanya Imam Syafi'i itu hati-hati sekali. Rigid sekali pada masalah wudu. Samemeh wudu ieu caina kumaha? Caina suci tah henteu? Gitu kan kemarin disebutkeun. Ieu caina suci. Oh, oke. Caina geus suci. Ayeuna urang mulai wuduna. Wuduna kumaha? Wuduna kudu bener. Dimulai naon? Atau dimulai ngumbah panangan. Dimulai dari cuci tangan, mencuci tangan. Walaupun itu adalah sunnah, ya. Sunnahnya berwudu kan kalau cuci awal kan kita biasanya cuci tangan, pergelangan tangan dicuci, itu sebetulnya sunnah, tapi heman ulah sampai dilakukan ya, karena bisa bae ieu panganangan urang urut nyolak-nyolek gitu kan, nyolak-nyolek irung lah, nyehil lah gitu kan, kadang-kadang jempol geus bareuh dicolek-colek ulengan eta diambeun deui. Itu kelakuan orang nyaho ieu mun jempol lucang tengah teh dicolek-colek nyaho bau yakin diambeun. Can afdol teh mun can diambeun eta. Nah, jadi sunnah ieu urang sampai ngabersihkeun, membasuh muka sebagai yang rukun, membasuh tangan. Nah, ini untuk kita mencapai kesempurnaan wudu. Walaupun kumaha ya lamun urang pas wudu langsung bae kana muka. Aisyah masah bae rukun. Karena yang tidak boleh dilewati itu adalah muka, kemudian tangan sampai sikut, membasuh rambut minimal 3 rambut, kemudian membasuh kaki sampai mata kaki. Itu rukunnya. Amun rukun itu wajib kudu teu meunang henteu. Nah, tapi ayat tambahan, ayat kelebihan, ayat keutamaan, tambahan pahala, nah sunnah. Di mana mulaina? Di ngumbah leungeun panangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ngumbah leungeun urang. Bersihan di leungeun. Itu kan bisa ayat tai kotor. Bisa kan misalnya urut nyeket jengkol jengkol, dibersihan, leungitkeun bau jengkol. Sanggeus dibersihan kurang. Eta mulai ngumbah leungeun eta aya doana sunnah
Doana Allahumma hfadz yadayya min ma'asika kulliha. Ya Allah, peliharalah tangan saya dari semua jenis maksiat. Leungit loba yang ngadatnya maksiat. Leungit urang loba yang ngalaksanakeun maksiat. Makanya dalam Islam, keur mulai urang ngubah tangan bae make doa. Walaupun sunnah, tapi mau bisa mah diajar ngadoa. Timulai leungit ngadoa, Allahumma hfadz yadayya min ma'asika kulliha. Ya Allah, perihalah kedua tangan saya dari berbuat maksiat. Sok nampiling. Nah, sok nampiling jelema, nampiling ucing. Gitu kan? Sok iseng. Kan iseng kadang-kadang ngalewat, kata tangkalan batu peletek, dipotong. Iya kunaon ieu iseng amat ieu. Hati-hati ya. Hati-hati karena orang suka kebun baturnya. Main potongkeun bae, belum tentu boga itu. Itu dosa tangan. Ketika kita berwudu, dimulai dari tangan sudah kita ingin bersihkan maksiat-maksiat tangan. Allahumma hfadz yadayya min ma'asika kulliha. Cuci berapa kali? 3 kali. Sunnahnya 3 kali. Sekali nggak apa-apa. Walaupun sekali nggak apa-apa. Bahkan kalau tangannya tanpa misalnya kita membasuh tangan juga tidak apa-apa. Hanya sunnah. Tapi baiknya jangan ditinggalkan. Nu sunnah-sunnah mun bisa mah ulah ditinggalkan. Kunaon urang malah badorakan. Ieu lumayan jeung nambah-nambahan jeung nambal-nambal dosa urang. Karena kaca hadis innal hasanat yudhibna sayyat. Karena nu baik-baik eta anu ngilangkeun goreng-goreng urang. Jadi mun urang loba dosa eta ku ngamal-ngamal sunnah eta termasuk menghilangkan dosa-dosa urang. Jadi ulah sampai berpikir, alah sunnah ieu. Alah misalnya ngingseun cai karena ilmu sunnah ieu teu dipegawean. Memang sunnah teu kuna naon. Ai mun bisa mah misalnya orang muda waktu nggak ada masalah. Iya misalnya 5 menit ini karena berapa? Lamun orang misalnya rek wuduna ayo kudu ngubah leungit, kudu ngisep cai kana iung gitu kan, kudu ngubah ngubah telinga, ngubah kuping segala macam. Mau ka udak silakan namun kitu mah. Karena orang ada kebutuhan daruri. Langsung misalnya wudu kena muka sekali sampai sambil berniat. Kemudian membasuh tangan sampai sikut, kemudian mengusap rambut minimal 3 rambut, kemudian membasuh kaki sampai mata kaki. Cukup, ya, secara wajib selesai. Bisa dengan begitu. Lamun keadaan orang terdesak, lamun orang misalnya rek wudu, atuh waktu kebal keneh, jam 12 zuhur, di jam 11 geus wudu. Gitu kan, atau sama tenggatik nu wajib dan sunnah nage atau dilampahan ya, dilampahan sunnah wuduna. Jadi perhatikan, awal sholat kita dapat diterima, awal sholat kita bisa sempurna dimulai dari berwudu. Yang pertama yang sering kita laksanakan wudu itu walaupun sebagai sunnah adalah membasuh tangan. Baca doanya kalau mau gitu kan, mau bisa mah diajar. Cek abdi tadi naon pas khutbah tadi, urang yang geus kalolot, urang geus kalolot waktu menggadeng wudu ke depan. Urang ieu rek usaha hayang sugih, mungkin masih mungkin bisa sugih bisa henteu. Urang aing hayang boga pamajikan tilu, bisa boga pamajikan tilu bisa henteu. Masih mungkin hayang amat boga mobil tilu bisa jadi bisa. Tapi lamun ngomong paeh pasti eueuh nu teu paeh. Atuh pan paeh mah aya gering heula ceuk saha? Atuh pan paeh mah kolot heula ceuk saha? Mati bukan tua bukan syarat mati, sakit bukan syarat mati. Ainu cagel gulugul, awakna gede, gitu kan? Ainu waktu napahe mah pahe bae. Jadi mumpung urang ieu keur hirup, ulah nganggap ngora lah kebakannya ulah mah pahe jeung ulah mah ngora keneh, teu jaminan. Tidak ada jaminan. Maka ketika kita masih hidup, berbuatlah yang terbaik.
benerkeun ibadah urang kunaon urang tidak ada jaminan sampai irah urang hirup pasti mati mah pasti. Tapi angan urang boga cita-cita hayang boga emas, boga cita-cita hayang boga motor loba, belum tentu. Namanya juga angan-angan. Tapi pasti paeh mah. Geus kolot henteu tentu. Kudu geuring heula henteu. Paeh mah. Aya HS dihudangkeun atuh geus. Gitu kan? Loba atuh loba. Sehingga cak Imam Ghazali, kalau kita konsensus, lamun kurang konsensus hitung, loba aki-aki lebih seutik, lebih loba tibatan budak mora, lebih seutik, ya, lobaan budak mora, lobaan aki-aki, lobaan budak mora. Artinya banyak orang yang mati di waktu muda, gitu kan? Kenapa? Buktinya orang yang misalnya level orang 65 tahun aja udah sedikit. Orang yang umurnya 65 tahun di kebun kopi nggak sedikit. Artinya loba paeh waktu orang. Itu bukti. Kata Imam Ghazali, ngapain susah-susah? Ngapain kamu sama bertaruh nanti taubat nanti kalau sudah tua saja? Hitung sekarang. Berapa banyak yang tua sama yang muda? Banyakan yang muda. Artinya dia sebelum tua sudah mati. Nah, mumpung orang enak kehirup, ulah amal, ulah beribadah nu standar, ulah mau bisa tingkatkan. Ima ibadah nu standar, wajib atau tambahan sunnah. Nya, sanggeut salat maghrib tambahan salat ba'diyah. Sanggeut salat isya tambahan ba'diyah, tambahan witir. Memang ya sunnah ieu sunnah, tapi lumayan eta jeung nambel-nambel doraka orang mah. Lumayan. Karena innal hasanat yudhibna sayiat. Lu bagus-bagus eta ngilangkeun anu goreng-goreng. Nah, sanggeus urang ieu ngabersihkeun leungeun, kemudian naon? Kekemu. Ieu sunnah kekemu ge. Nah, lamun kekemu eta ulah asal kekemu mun bisa mangga bersihan, bereujing bedas, bahkan disunahkeun bereujing gosok gigi, disebutna siwak. Aya baheula makan Nabi kan bersiwak. Laula an asyqa ala ummati la amartum bisiwaki inda kulli wudu'in. Ada sebagian mereka bukan inda kulli sholatin. Lamun ieu cek Nabi, lamun ieu kaula henteu bakal nyusahkeun ieu ka umatku, niscaya kaula ngawajibkeun ka umat eta kudu bersiwak di tiap wudu. Cek Nabi. Tapi kana bising ieu nyusahkeun atuh kaula teu ngawajibkeun. Tapi lamun urang bersiwak itu hukumnya pahala berpahala loba ganjaran eta bersiwak. Ayeuna mah hese jeung nyangan siwak teh kudu ka Saudi atuh ayeuna mah make naon atuh make sikat gigi setelah kumur-kumur apalagi istinsyak. Apa istinsyak? Sebetulnya lain mencucinya. Istinsyak itu menghirup, bukan ghaslul antukan, tapi menghirup. Istinsyak dihirup. Istinsyak itu lamun orang hayang ulah sering pilek itu bisa mengobati polip. Istinsyak asal benar. Jadi dihirup kurang nempi ka dieu dikeluarkeun itu istinsyak sebetulnya. Eta kudu nempi ka dinya berwudu. Itu ternyata dari sisi medis, dari sisi kesehatan, ya Allah, itu salah satunya bisa mengobati polip. Bisa mempercepat penyembuhan apaan? Pilek. Karena dengan istinsyak itu diantaranya seperti kerong, kerong eta leho asap, leho garing eta lamun ku istinsyak kaluar. Jadi sebetulnya itu bukan mencuci, mengistinsyak setelah dikeluarkan baru dibersihkan ulu hidungnya, dalamnya itu sunnah. Naon doana? Allahumma arihni raihatal jannah. Ya Allah, ciumkanlah kepadaku bau surga. Di dunia kene urang nanti minta ke Allah, ya Allah, ieu di akhirat urang minta diciumkeun surga. Eta di akhirat urang keur can asup ka surga karak bau nyiumna bae.
itu kebahagiaannya, kegembiranya tidak ada sebanding dengan dunia. Kita karak nyium bau surga. Karena nyium bau bedak kaboga pergi nges. Oh, mah nyium bau surga. Ini sunnah. Istinsyak sambil berdoa, Allahumma arihni raihatal jannah. Ya Allah, ciumkan kepadaku bau surga nanti kelak. Lain di dunia bau surga mah ya. Ayeuna di akhir.